Naon anu kudu dirampah? Iya. Iya. Bising hudang, hese kena lamun geus hudang teh. Charles dikencarkeun langsung ngarolas. Alah. Lele. He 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 he. Mama hajat. Abdi gaduh salaki anyar. Moal eleh nuti pangayun. Niti payun cangkung alit, layeuna cangkung alit. Sami alit mah teu sangka geuning saruana. Dasar 11-12 ngakuna masih bujangan nyetana atas limbitan. Anakna dua Pak Hajat mana mama? Mana? 2 kali menangkeun lalaki buang aya. Mana Pak Hajat? Gara-gara kuring karayu ku lalaki. Mama? Dasar buaya mana? Pak Hajat mana? 2 kali menangkeun lalaki purunyus embung mi gara-gara kuring karayu ku Pak Hajat. Dasar purunyus Pak Hajat anu biru. Hei mama. Ayo Pak Hajat. Deui dikodok mama. Bu Hajat. Dikodok-kodok. Adi kodok-kodok. Adi kodok-kodok. Adi kodok-kodok. Lele. Asik. Ahli waris. Oh bos mau nyawer? Ada dikodok boleh. Ayo dikodok. Dikodok bosku. Ayo bosku. Asik. Moal eleh kudu tipangayun. Nuti payun cangkung alit, ayeuna cangkung alit. Mama bade nyawer. Teu nyangka geuning saruana. Mama bos. Oh bos. Dikodok. Ayo digoyang teh ayo. Jangan nyetana atas rimbitan. Anakna 2. Asik. 2 kali menangkeun nu biru. Nu biru. Nuhun teteh, sok teh acara. Gara-gara kuring karayu. Boleh? Dasar purunyus. Ya keren. 2 kali menangkeun Ayo, teteh. lalaki buaya. Bos. Gara-gara kuring karayu ku lalaki. Bos. Dasar buaya. Asik. Alah. Ahli waris. Sok Bapak. teh acara Ada. mangga. Ada dong. Dikodok. Kodok. Oh, bos. He a. Dikodok. Le. Asik. Ahli waris. Abdi gaduh salaki anyar. Moal eleh ku nuti payun. Nuti payun jangkung ageng nu ayeuna rada ageng. Leuwih ageng pisan. Teu nyangka geuning saruana bos. Dasar 11-12 aya. Ayo bos. Lakuna masih bujangan nyetana atas limbitan. Anakna 2. Deui. 2 kali menangkeun lalaki nu biru. Gara-gara kuring karayu ku lalaki. Dasar buaya. Bari weta. Buaya. 2 kali menangkeun lalaki purunyus. Purunyus. Gara-gara kuring karayu ku lalaki. Dasar purunyus. Iya. Terima kasih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah tadi sejenak kami break dulu ya. Ke atensi ada Pak Kaulan Budak Renggong. Ya, silakan yang punya lagu lagi.